Mana macam nanti kita ngobrol biasa kan ngobrol kan ya. Bapak ya kul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudirun bimat kuliah wa kayakun. Wa kaya pula jeung sapertikeun yen ngobrol itu si jalma. Wa kaya pula jeung sapertikeun yen ngobrol itu si jalma. Lau ahon
saha Allahu Gusti Allah bitarki sholati kusabab ninggalkeun kana salat ma'ama sartana perkara ana ari kuring bihi eta tetep dina itu emak minal maridi tina pergeling dolama nyata geus dolim Allah dolama nyata geus dolim Allah ni ka kami ka urang ni ka abdi qala atawa ngucap si jalma lipi li hadasin kana pagawean anu anyar hada ari ieu eta bigoiri takdirillahi salianti takdirna Allah eta bigoiri takdirillahi salian takdirna Allah awalau sahida lamun teamah nyaksi awalau sahida lamun teamah nyaksikeun awalau sahida lamun teamah nyaksikeun indi dimungguh abdi saha al-anbiya'u pirang-pirang para nabi awil malaikatu atawa pirang-pirang malaikat au jami'il muslimina atawa sakabeh pirang-pirang jalma anu muslim bikada kana anu maqabaltuhum tah moal narima kuring hum ka itu anu kabeh maqabaltu tah moal narima kuring hum ka itu anu kabeh kauda gitu udah banyak kauda lemon eta berkesan au qala atawa ngucap si jalma la af'al moal migawe kuring kada kana anu wa in kana jeung lamun kabuktian jeung sanajan kabuktian itu kada eta sunnatun sunnah biqasdil istihja'i kalawan ngamaksud ngaguguyonkeun biqasdil istihja'i kalawan ngamaksud ngaguguyonkeun awalau kana lamun teamah bukti saha pulanun hiji jalma eta nabiyan jadi nabi ma amantu tah moal iman kuring bihi kaitu pulan au aqtahu lamun teamah ayeuna mere ka kuring saha alimun jalma anu alim fatwa kana fatwa pakola mangka ngucap kuring aisahada sar'i naha ari ieu teh sara aisahada sar'i naha ari ieu eta teh sara muridan barina ngamaksud al istihpapa kana ngenteng-ngenteng ngahinakeun al istihpapa atawa ngahinakeun atawa ngenteng-ngenteng au qala atawa ngucap itu si jalma laknatullahi ari laknatna Allah
eta ala kulli alimin pikeun saban-saban jalma anu alim. Muridan barina ngamaksud barina ngarepkeun al istighraqo kana meakeun. Pami disebut dua nama sok di mana dipilihnya antara sawijina. Al istighraqo kana meakeun asamila anu ngurung li ahadil anbiya'i ka salah sahijina pirang-pirang para nabi. Qala atawa ngucap itu si jalma ana ari kaula ari kuring ana ari kuring eta bariun anu lulubaran eta bariun anu lulubaran bebas katanya lulubaran teh bebas. Ana ari kuring eta bariun anu lulubaran minallahi ti Gusti Allah au minal malaikati atawa bebas ti malaikat au minan nabi atawa bebas ti para nabi au minal qur'ani atawa bebas tina Al-Qur'an au minas syariati atawa bebas tina syariat au minal islami atawa bebas tina Islam au qala atawa ngucap itu si jalma au qala atawa ngucap itu si jalma li hukmin kana hiji hukum hukima anu dihukuman bihi ku eta hukum minal ahkamis syariati tina pirang-pirang hukum anu bangsa sara laisa lain non hada ieu eta al hukmu hukum aula arif atawa henteu nyaho kuring al hukma kana hukum mustahjian al hukma kana hukum mustahjian barina ngaguguyonkeun bihukmillahi kana hukum Allah. Au qala atawa ngucap itu si jalma wa qad malaa temen geus ayeuna pinuh naon wi'aun wadah wa ka'sang dihaqo kana ayat wa ka'sang dihaqo wa ka'san jeung ayeuna gelas-gelas dihaqo anu dipinuhan tina pirang-pirang inuman wa ka'sang dihaqo tina gelas anu dipinuhan tina pirang-pirang inuman au aprogo atawa nyicikeun itu si jalma saroban kana inuman kakana mangka bukti itu gunung-gunung eta saroban anu ayeuna berjalan saroban anu berjalan au qala atawa ngucap inda wajni kailin dina nalika nimbang atawa dina nalika inda wajnin dina nalika nimbang au kailin atawa dina nalika naker wa ida kaluhum aw wajanuhum yuksirun wa ida kalu jeung di mana-mana naker maraneh ka manusia wajanu atawa nimbang aranjeun ka manusia yuh saruna barina pada rarugi kabeh
yuhsaruna pada rugi kabeh. Indaru yati jamiin atawa ngucap dina nalika ningali kasakabeh jalma. Indaru yati jamiin atawa dina nalika ningali kasakabeh jalma. Wa hasarnahum falam nugodir minhum ahada. Wa hasarna jeung geus ngumpulkeun kami saur Allah kaitu manusia kabeh palam nugodir mangka henteu aya nu tinggaleun minhum ti aranjeun kabeh ahadan ka hiji jalma. Bikosdil istihpapi barina aina ngamaksud bikosdin barina ngamaksud al istihpapa kana ngahinakeun awistihjaa atawa ngaguguyonkeun bil kulli dina sakabehna bil kulli dina sakabehna atau sekitarus da emang ieu nya pami nggak dia gadang ini kita jelas sudah ada yang kita selanjutnya biasanya selanjutnya kita udah pakai pemain ketinggalan acara spesial so terang. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya pola yang seperti kami ngobrol itu sejak ada yang menyiksa nikah kami kalau kita sholat Mama sartana perkara ada
nyuguyon hidup lahir lawan apalah tahu cacing apalah angges pinu naon leuwih atur pada wakasan diako kan aya bakasan diako wakasan ayana gelas diako anu pilu pilu itu gelas dina ngalogat petagane ganteng petagane belum sih kan belumnya ganteng bingkau dia benar Bismillahirrahmanirrahim wa ka'aya pula masih kini melangkun dina perkawis murtad ucapan maksudna dengan musonif video wa ka'aya pula lamun teama aina aya anu ngobrol diantawisna salah sahiji jalma kana obrolan lau ahoda lamun teama aina nyiksa ka kami lamun teama aina nyiksa Allah ka kami bitar ki sholati nyiksa nate kusabab ninggalkeun kana sholat ma'ama sartana aina tetep anak pihi dina itu mate minal maridi tina teuing maksudna kumaha lamun teh mah ayeuna aya nu ngobrol eta jalma bari ayeuna ngucapna teh ayeuna kalawan ucapan ngahinakeun Allah ngancam jiga nama Allah lamun teh mah ayeuna Allah nyiksa ka kami maka Allah teh nyata dolim cenah ka saha ka kami kitu jangan dolim ka Allah nya dolim ka Allah kusabab naon kusabab ninggalkeun salat tur padahal salat mah kewajiban ibadah anu bangsa badannya anu teu bisa diwakilkeun ka sasaha eta ibadah salatnya salat anu mana dina ayeuna karuksohan salat eueuh deui ayeuna naon udurna ayeuna salat iwakili aya dua geuninnya hiji nyaeta naon bobo kadua kolom poho jeung bobo berarti kitu nya aya deui sok sangaja di rumah kuat bari nangtung kudu bari nangtung bisa teh lamun teh ayeuna kuat bari nangtung salat dina salat fardu bari diuk bisa beda jeung salat sunat bisa teh lamun teh ayeuna urang mampu bari nangtung bari ayeuna bari diuk teh salat kitu bisa aya sunat kitu nya nah kitu tah jadi ayeuna dina fardu mah geus puguh ayeuna dina rukun berarti kasupkeun kana naon kana rukun wajib pikeun ayeuna naon nangtung pikeun jalma anu kawasa berarti kitu nya maka di ayeuna naon lamun teh mah kawasa bari nangtung bari nangtung nah teu kawasa bari nangtung bari teu kawasa bari dieu bari teu
Tekuat tari ngecek wate tekuat bari wate kuburkeun nah gitu. Jadi dina salatna berarti eueuh naon? Eueuh karusuhannya iwati naon? Iwati kudu dilakukeun eta dina salat. Kapan aya salat teh geuning nyata naon? As-salat tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Yakin aya salat teh eta anu mantak ayeuna nyegah kana naon? Kana pamungkaran. Nah kitu nya tanha 'anil fahsya' tina kagolengan jeung tina kamungkaran. Nah geuning kitu lamun urang ayeuna ditaliti lamun teh mah ayeuna aya jalma anu bener-bener dina salat maka dina salat teh geuning. Ngecek ieu mana dina salah sawiosna kita geuning disebutkeun salat teh aya shot, aya lam, aya ta. Aya shot naon sidukul qauli nyata bener dina ucapan yakin lamun teh ayeuna bener-bener eta jalma kapan salat teh ayeuna aya salat teh kitu. Aya jalma teh bener-bener ayeuna dina salat maka bakal ayeuna naon nyegah tina kagorengan tina pamungkaran dina ucapan lagi bakal naon bakal bener. Moal wani ngabohong kitu salat teh sidukul qauli bener dina ucapanna. Besok bohong tah urang. Salat kitu tinggal ngaca nyelira-nyelira kitu. Sidukul qauli bener dina naon dina obrolan. Terus ayeuna lam aya lainul qalbi nyata leuleus hate nya leuleus hate. Saran kumaha-kumaha ge anu alus mah bakal katarima sok sanajan ayeuna pangkatna pisahna teu leuleus teu eueuh ayeuna naon sifat sombong rendah hati aita naon takul mas yakin jalma anu geus bener-bener ayeuna dina salatna bakal ninggalkeun kana naon kana pamaksiatan nya kitu. Tinggal ngaca we tah bener aya urang dina salatna asupkeun kana ayat wa anu teh as-salat tanha 'anil fahsya'i wal munkar gitu. Saur tadi udurna ayeuna salat nyaeta naon hiji sare kadua ayeuna poho lamun teh mah ayeuna sare urang saumpamana sare tah sare oge kudu memeh ayeuna saumpamana salat duhurnya salat duhur urang ayeuna aya kewajiban nyaeta salat kari-kari urang sare jam 11 kitu. Kasarean 14 ayeuna niatan arek ninggalkeun salat duhur kitu nya kari-kari udang ayeuna geus waktu asar. Dirinya dosa henteu nya tapi wajib ayeuna naon dikodok. Dosa henteu dosa kitu. Ku sabab naon? Ku sabab bobo nya. Tapi lamun ayeuna bobona ngahaja-haja ini sare jam 11 teh gitu. Ngahaja itu kurung salat zuhur kali-kali ayeuna udang asar ya dosa eta mah nya kitu. Hiji nyaeta naon sarena dina luar ayeuna salat ayeuna duhur samimi waktu duhur. Bisa ayeuna dina saato salat duhur geus asup ayeuna waktu duhur arek bobo urang teh kitu. Kari-kari kumaha? Kari-kari arek bobo tapi ayeuna aya anu ngajamin kana bakal gugah na seumpama arek bobo setengah jamnya. Pas duhur teh bobo setengah jam. Kari-kari ayeuna urang ngalaremkeun dina naon dina HP seumpama jam setengah 1 usah ayeuna capek teh gitu. Atawa naon? Atawa ayeuna urang intah ka babaturan pangaudangkeun jam setengah 1 kari-kari alarmna ayeuna salah nya dina angkana gitu. Atawa ayeuna babaturan ayeuna naon anu dititahna jadi poho kari-kari bablas nepi ka magrib. Nah, bablas nepi ka magrib. 2 waktu jadina. Najan ayeuna sawaktu ge didinya ayeuna naon? Didinya ayeuna teu dosa. Sabab didinya naon? Didinya aya jaminan naon? Jaminan naon? Nyata hiji alarm kadua dihudangkeun bisa babaturan gitu. Kantos. Tapi lamun ngahaja-haja manggeus puguh ayeuna urang teu ngamungkinkeun kana bakal ayeuna gugahna kari-kari urang ayeuna naon? Bobo nah gitu. Terus ayeuna kabablasan dosa tah kitu. Dina waktuna gitu. Terus ayeuna dina naon? Bieu teh naon? Bobo. Terus kadua nyaeta naon? Poho. Kitu nya. Poho ge sami nyaeta kaasupkeun udurna dina naon? Dina salat. Ieu teh aya dina kitab naon ieu? Kitab Safinah kan nya. Darus sholati isnani an-naumu wa an-nisyanu wa an-naumu wa an-nisyanu nya.
Ada salat udur nanyata salat ismanya eta aya 2 anom ka hiji sare wa nisanu jeung kadua poho kitu nya. Jadi lamun tema ayeuna poho ayeuna sifatan jalma nah kitu nya. Pasti ayeuna jalma osok naon osok poho sabab al insan mahalul khotawan kitu nya. Moal luput ayeuna jalma mah tina salah jeung poho. Misal saumpamana aya jalma anu bener-bener ayeuna naon katungkul dina naon dina ibadahna saumpamana kitu ngaos Quran ti jam 11 nya jam 11 ya tadi kalau contohna jam 11 maca Quran ku sabab naon ku sabab ayeuna semangat kana maca naon kana maca Quran nepi ka ayeuna bablas nya kapohoan lohor teu inget kitu nepi ka ayeuna bablas nepi ka jam 4 nyata asar gitu. Ayam gitu dah. Ayam lah gitu. Ayam keluarnya kita begitu kan oke. Misalnya kusababna ditek kusabab katunggul dina ibadah maca Quran ketika inon kabablasan salat zuhur henteu kalakukeun gitu. Dosa henteu didinya. Sabab dina perkara anu halal. Halal kapan ditanya? Dina perkara anu halal. Saumpamana bisi ayeuna urang di dia anu tiluan beureun ieu katungkul dina maca kitab tah kitu sampamana kitu nepi ka ayeuna terkenal Riyaqulu atau Imriti atau Alfiyah tah kitu nepi ka ayeuna naon buleng nya bakat ku bulengna ayeuna ngapalkeun eureun-eureun nepi ka naon nepi ka waktu asar katinggalkeun waktu lohor tah kitu ieu katungkul dina ilmu bisa henteu dosa henteu teu dosa nya asal ulah diaja-aja wae geus puguh ayeuna ingat karena waktu nalkor kewe antep we padahal mah ngapalkeun teu ingat tah kitu kali-kali kewe kita asal kitu nya eta mah lain poho ngaja-aja eta mah kitu teu kasupkeunna kana poho cek tadi nyata poho dina perkara anu halal kumaha sabalikna lamun dina perkara anu haram saumpamana naon saumpamana ayeuna lain perkara anu bangsa sarung seperti kun ayeuna urang bakat ku katutuluyan ayeuna dina waktu pohon nepi ka naon nepi ka ayeuna ninggalkeun waktu lohor ku sabab naon ku sabab main PS contohna tah kitu main PS supaya kitu nya anu bablas dina naon dina main PS bakat kurang mainna tah kitu atawa dina naon dina nalika keur futsal kauk ieu futsal 4 jam contohna kitu nepi ka ayeuna naon ninggalkeun kana waktu lohor poho emang poho nama didinya ayeuna naon haram didinya nya dosa didinya menang dosa kusabab naon kusabab ninggalkeunna ayeuna salat kusabab poho kitu nya sok sanajan awat jalma poho tapi lamun dina perkara anu ayeuna salieun haram berarti menang dosa ka didinya kali-kali ayeuna aya jalma nya aya jalma anu ngucapkeun abdi teh bener ninggalkeun kana salat tapi kaayaan gering cenah dieu mah nya tapi kaayaan gering mana pihi minal mari nah ku abdi teh kaayaan gering tapi bener tapi ayeuna ku Allah bakal disiksa Allah teh dolim ka abdi cenah kitu ucapkeun kitu maka wayahna didinya ku ucapan sapertikeun kitu teh eta teh kaasukeun kana murtad ucapan bisi kitu aya ngobrol sapertikeun kitu maka dicontohkeun ku adina musannif di dieu kitu nya. Nah kitu ayeuna urusanana ayeuna salat jeung gering kapan gering mah cek tadi oge nepi ka naon kuat bari ngalinghap jeung satuluyna nepi ka maot kuburkeun ya bener kitu piwati ayeuna mesti kuburkeun o kawan jeung salat kitu nya. Maka di dia sok sanajan keringnya kali-kali nyebut dolim ke Allah bahaya kan gitu. Terus alqala lipi lihadasin atawa lamun tiama ayeuna eta si jalma ngucap kana pagawean anu anyar. Naon pagawean anu anyar teh pagawean anu alus atau pagawean anu goreng mangrupa nikmat atau mangrupa musibah sadayana ieu teh takdirna Allah. Yakin kana takdirna Allah ieu teh takdirna Allah nya sok sanajan ayeuna takdir Allah anu goreng cek urang eta teh cek urang cek Allah mah alus tah kitu buat tinggalina jalma nya arek disalametkeun teh ku ayeuna naon dibere cocoba tah kitu Allah mah ulah goreng sangka ka Allah ulah husnudon ka suhudon ka Allah nya tapi kudu husnudon
mere ayeuna coba buat Allah teh arek naon arek ngangkatkeun urang ka kitu nya sabab naon sabab diangkatkeun ana hiji jalma tina naon tina darajatna nyaeta dilewatan kalawan lewat coba heula kitu nya sapertikeun ayeuna kelas 1 nya arek naik ke kelas 2 ujian heula kitu ujian mata atoh nya diuji teh kitu nya kadang aya arah kitu nya mantap di naon kudu ridho kana naon kana takdirna Allah tuh muncul dina ieu mah geuning malam yardo bi qodoi nya walam yasbir ala balahi walam yaskur ala nikmati naon tadi teh aya terang malam yardo bi qodoi man sajal malam yardo anu teu ridho bi qodoi kana naon kana pamasti ti kami walam yasbir jeung teu sabar tina balai ti kami walam yaskur jeung teu syukuran tina nikmat ti kami cek Allah pal yahruj min tahti sama pal yatlub robban siwaya gitu nya non pal yahruj mangka kaluar anjeun sok kaluar pal yahruj min tahti sama tinon ti ieu ayeuna bumi pal yahruj minta kisama pal yatlub robban siwaya maka sok ayeuna teangan ayeuna pangeran salian ti abi kami insya Allah aya teh pangeran salian ti Allah teu aya bingung kira-kira mah kitu nya lamun teh ayeuna henteu naon henteu sabar henteu narima kana ayeuna naon kana cocobati Allah henteu sabar kana cocobati Allah henteu ayeuna syukuran kana nikmati Allah wayahna cek Allah pal yahruj kaluar ti naon ti ieu bumi ka mana kabar kira-kira Eka cidok-dok, karena bumi Allah itu nggak semua. Eka bukan namu kan deket bumi Allah kan. Eka planet, sarwa ke planet besar, mahal. Kira-kira mau kau bingung, kemana lompat naik dari mana? Nah gitu. Eka planet, eka mana? Eka luar negeri, angker bumi Allah sampai wakenya. Nah berarti deui panglompatan iwati gitu aya di naon, aya dina bumi Allah. Maka kudu kumaha jalan iwati naon, lamun teh menang ayeuna musibah kudu sabar. Kamu menang ayeuna nikmat kudu syukur. Berarti kitunya kudu di jalan. Berarti dirinya kasupkeun ayeuna naon cenah ieu teh takdirnya sadayana ayeuna takdir Allah. Malam yang lebih kodok. Terus kari-kari eta si jalma teh saumpama menang ayeuna mangrupa nikmat atau mangrupa musibat lah, ieu mah nikmat teh lain nikmat ti Allah ieu tah kitu. Di lain takdir ti Allah ieu tah kitu boga angkuhan saperti kitu wayahna eta jalma teh kasupkeun kana murtad kata kira-kira murtad eta teh nya kari-kari boga ayeuna angkuhan sok ayeuna jalma saumpama boga kanikmatan asal ayeuna di luhur Allah mah pokok ka Allah mah kitu mere nikmatna tade nikmat urang teh sapertikeun naon sapertikeun ayeuna tukang parkir lah kitu nya cik sok ayeuna kurang boga kaboganya itu gitu mangrupa ayeuna harta dunia tukang parkir di dina tara sombongnya tara ngan saukur naon dititipan ngumpul tukang parkir ge cik ayeuna urang harta ti Allah ayeuna mangrupa kanikmatan eta teh titipan titipan eta teh nya mantap ulah disombongkeun tukang parkir teh gitu ieu mah mobil tuh tinggal di dina parkiran mobil kita aya mobil naon lagi loba gitu tapi itu pasti ayeuna sadar dirinya tukang parkir sadar diri eta teh ni titipan dititipkeun ku boga mobil gitu moal di aku tadi moal di aku harta ti Allah kartos kira-kira mah kartosnya mantap dina ayeuna urang menang nikmat menang ayeuna naon menang hiji perkara anu hade ceuk awak oge ulah ayeuna di aku menang diri tak kitu nya nu diri eta menang saperti titipan awal akhirna bakal dicopot kecuali ayeuna harta anu diimpakeun kana naon kana jalan Allah. So sampai meh ayeuna harta nya kapan saur kapungkur teh rezeki jeung milik naon bedana? Rezeki jeung milik. Imot rezeki jeung milik naon bedana? Aya rezeki aya milik nya. Rezeki mah geus basa kapake kurang. Rezeki mah geus kapake kurang. Aya milik. So pamana kieu kapung mulai contoh geuning. Urang meuli baso rudal sama gitu baso rudal meuli di wadahan ku tukang ayeuna naon ku tukang basona teh kira-kira ayeuna dihareup geus aya ayeuna
baso. Saya milik kurang tapi can ngajadi rezeki. Biasana masuk aina lebar kana baso mah mina heula jeung naon jeung China gitu baso naon kewe terakhir lebar kana mahal gitu nya. Kali-kalina dina nalika arek di aina di imam ku kalamuran tahanap di aina naon dicukot ku naon kucing kira-kira menjadi ris kucing gitu. Kartos milik mah milik kurang da sabab menang meuli gitu. Tapi aina can ngajadi rezeki. Kartos tah? Laisa bitakdirillah yakin sadayana ge nyata takdir Allah. Sabab ieu teh naon? Sabab di antawisna ayeuna naon? Rukun iman teh anu nomor hagenep nyata naon? Iman kana qada jeung qadar. Nya. Qada jeung qadar pamasti ti Allah nya. Terus walau sahida lamun teh anu ayeuna nyaksi ta lamun teh mah ayeuna aya jalma anu ngucapkeun lamun teh mah ayeuna nyaksikeun ka kami ayeuna para nabi atawa malaikat atawa sakabeh jamiul muslimin nyata sakabeh jalma muslim kan anu maqobaltuhum maka kuring teh moal narima sok sanajan ayeuna disaksian ku para nabi disaksian ku para malaikat disaksian ku ayeuna jamiul muslimin anu saleh maka kami teh moal narima kana naon kana persaksian eta para nabi para malaikat jeung para muslimin kabeh bakat ku angkuna ku sombongna gitu mung lah yen kagorengan we sok sanajan kayak disaksikeun ku para nabi ku para malaikat moal narima ieu kuring gitu mun cek paribahasa ayeuna kasarna mah beureum sok aya jalma teh kan ngobrol teh jiga asa aing lah aing mah itu sok aing tin obrolan teh ieu teh asup kana pamurtaban atau henteu bahayanya gitu. Maka di dia yang non makobatu maka dia kasupkeun kana murtadnya atawa auqala akal kada wa in kana sunnatun to ieu pangkatna sunnah lamun teh mah ayeuna auqala lamun ngucap la afal nah maksudna tadi mana gitu auqala lamun teh mah ayeuna ngucap moal migawe kana anu wa in kana sunnatan wa in kana sunnatun moal migawe kana anu teh naon maksudna perkara anu sunnat ai sunnat teh perkara naon perkara anu dilakonan menang ganjaran ditinggalkeun teu meunang geuning di dieu kaasupkeun kana murtad di dieu maksudna istifadnya atawa ngaguguyonkeun ngahinakeun kana naon kana perkara anu disunatkeun kapan sunat teh ayeuna naon sunat ayeuna anu dilakukeun ku para nabi khususna ayeuna Kanjeng Nabi Muhammad kali-kali urang ngahinakeun kana perkara sunat kumulikeun perkara wajib gitu kata sompamana kieu mau migawe ieu kitu nya masuk rada dikiekeun atuh kana bahasana lah mau migawe ieu sunat teh kan lah sunat naon tapi gawe jadi seolah-olah ngahinakeun kana perkara anu sunat tur padahal itu sunatna Kanjeng Nabi tuh kapas perkara sunat maka didinya ayeuna sok sanajan perkara sunat ayeuna anu dihinakeun anak moal dipigaweuna maka didinya kaasupkeun kana murtad ieu cenah dengan salib ieu sok sanajan ulah aya urang secara logika mah ditinggali lah teu sunat ieu kitu peribahasa begitu lamun teh ayeuna urang aya angkuhan ngahinakeun atawa ayeuna ngaguguyonkeun maka wayahna murtad urang teh sok sanajan perkara sunatnya kitu kertasna terus awal kana pulanun lamun teh ayeuna bukti eta si pulan teh jadi nabi ma amantu bihi mangka moal ayeuna iman bihi kana itu kana itu si pulan lamun teh Allah ngersapkeun aya ayeuna nabi sampamana aya jaet jadi nabi nya maka kuring teh moal ngimankeun ka eta jaet aya aya dina takdir Allah panita Allah sok jadi ieu mah lamun bahasana lamun dieu mah lamun bahasana di lamun dan sepupu aya nabi mah qatamul anbiya teh nyaeta sa nabi Muhammad ieu mah lamun bahasa ka jeung musnad awal nya bahasa lagi awal lamun teh mah ayeuna naon bukti ayeuna pulang jadi nabi da ayeuna teu menutup ayeuna naon ku Allah geus kitu kitu eta kitu ieu mah lamun ka kitu nya
lamun. Jadi seolah-olah ngahinakeun ka saha? Ngahinakeun ka Allah ya berarti nya. Terus da emang ayeuna naon lamun teh mah ayeuna aya jadi nabi ulah diimankeun. Tapi lamun teh Allah ngersahkeun aya nabi maka imankeun kitu nya. Tapi ku sabab ayeuna anu khotamun nabi nyaeta nabi anu aya terakhir teh anu moal aya di nabi wa pisah Kanjeng Nabi Muhammad ini saya dicap di Al-Qur'an kitu nya. Bahwa nabi terakhir teh nyaeta saha? Nabi Muhammad gitu. Ieu mah bahasa lamun kitu nya, lamun teh mah. Katosnya, kade bisi salah nafsirkeun ieu tina bahasa ieu ya. Bisi salah ngajelaskeun. Jadi bahasa lamun. Atohu lamun teh mah ayeuna mere jalma anu berilmu kana fatwa nya. Seolah-olah saumpama aya hiji jalma nyaeta ajengan saumpama nepikeun kana ilmu syara nya. Ilmu sarana mangrupa ayeuna naon mangrupa panyingsieunan atawa mangrupa pangbibitat tina pahala kitu nya. Pangresep kapan aya hadis anu pangresep aya hadis panyingsieunan ancaman kitu. Aya ayat di ayat ayeuna naon ayat anu ngabubungan aya ayat anu nyingsieunan kitu nya. Mun teh ieu naon dengaranna teh targhib jeung tahwid nya naon ngaresep jeung naon jeung nyingsieunan kitu nya. Sapertikeun naon sapertikeun dina ayat Quran ayat teh seueur pokona mah dina ayat Quran tina yang we. Jadi ayatnya ayat lamun teh ayeuna ngalakukeun anu maka pahalana anu. Lamun teh ngalakukeun pamaksiatan maka wayahan babalasna neraka. Seperti kitu nya. Punten dia tadi etakeun tina ayat Quran hayang teh. Berarti dirinya nya lamun teh mah ayeuna geus puguh eta ayeuna jalma anu alim teh nepikeun kana fatwana nya. Saumpamana cek da ajengan teh ahallallahul bai'a wa harrama riba. Nah, aya kari-kari aya jalma anu ucapkeun naon riba teh eta mah lain anu diucapkeun teh tina obrolan lain tina ayat Allah ieu teh. Tur padahal eta teh tina ayat Al-Qur'an. Kari-kari aya ngahinakeun aya ka Allah nya kitu deui ngahinakeun ka ajengannya. Nepikeun kana naon kana ayatna Allah kitu. Nah lain cenah eta mah lain tina naon lain tina ayat Quran eta ngobrolan manehna we supaya naon supaya eta jalma teh ulah ngalakukeun kana riba tuh padahal aya geus puguh dina Al-Qur'an ge ahallallahul bai'a wa harrama ribanya. Allah ngahalalkeun kana naon kana jual beli jeung ngaharamkeun kana riba kitu nya. Ngertos? Bisi we eta mah dicontohkeun hanya ta hiji urang yang contoh di anu sanes seueur sok dina Al-Qur'an moal kabaheun kabeh gitu. Nya. Gitu. Maka di dia ayeuna naon? Kudu ayeuna ulah ayeuna ngahinakeun kana fatwa ulama. Kana fatwa ulama. Moal ngarina kuring kana ilmu moal narima. Menerima kana fatwa ayeuna jalan anu alim al istighfar ngobrol kitu nanti bari ayeuna ngahinakeun maka didinya ayeuna kasupkeun kana murtad. Istighfar teh didinya tadi ayeuna ngenteng-ngenteng hopa manya enteng gitu teh hatina teh. Tapi ayeuna ayat tahkir tegas nama ayeuna ngahinakeun didinya teh. Bae di tengah ayat tahkir nyata ngahinakeun. Al-Qala tawa ngucap si jalma laknatullahi ari laknatna Allah eta ala kulli alimin. Pikeun sakur-sakur ayeuna jalma anu alim barina ayeuna ngamaksud kana naon kana meakeun kang ngurung li ahadil anbiya ika sakur-sakur ayeuna salah sahijina ayeuna para nabinya. Jadi laknat Allah teh bahaya jalma nyebutkeun laknat Allah eta pikeun ulama, laknat Allah eta pikeun ajengan, laknat Allah eta pikeun ustadah jeung sama-sama. Nah, laknat Allah pikeun ayeuna jalma anu berilmu. Didinya bari ayeuna asamil nyata ngurung nya kana jalma anu berilmu teh nyata saha? Ti antawisna para nabi bahaya ngahinakeun ka para nabi kitu nya.
Nah, laknat Allah nya ai laknat teh naon laknat teh? Kutukan. Tah kitu kutukan lamun saumpama geuning aya dina hadis mah dicaritakeun geuning aya di antawisna jalma anu aya naon keur calik di bumi keur ibadah kari-kari ayeuna di geroan ku janten ibuna ti luar geuningnya kari-kari geus sakali henteu nyaho 2 kali henteu nyaho 3 kali henteu nyaho kari-kari ayeuna ibuna geus kesel ayeuna naon dipanggil henteu kaluar wae nya tur padahal ayeuna eta jalma nu jero teh keur ibadah tapi ayeuna dipanggil ku ibuna ayeuna cicing wae tur padahal ayeuna kadenge kari-kari ayeuna ibuna nyaeta ngobrolkeun ayeuna ngobrolkeun ulah ayeuna waka dimaotan kecuali ayeuna naon eta socana ningali kana naon kana pimaksiateun nyaeta awewe anu pelacur kitu dalam artian maut mah teu mawa ayeuna naon teu mawa iman jeung Islam dituntungan kalawan pamaksiatan kitu kutukan eta teh nya mun ayeuna contohna ayeuna ti naon ti seorang ibu kan jadi putrana ai laknat Allah duh laknat Allah mah seperti kitu nya kata laknat Allah kutukan Allahnya maka di dinya ayeuna naon lamun aya jalma ngucapkeun kitu sami eta jalma ge kaasupkeun kana naon kana murtad qala atawa ngucap si jalma anna ari kaula eta bariun anu bebas anu lulubaran min Allah ti Gusti Allah nya anu bebas ti Gusti Allah nya boga ayeuna meunang rezeki da ayeuna naon rezeki henteu ngaku ti Allah tur padahal eta rezeki teh ti Allah nya wa man dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha tu illa 'alallahi rizquha wa ma min dabatin nya non wae gegerembetan anu aya di alam dunia eta teh henteu pasti na rezekina Allah dirizekian ku Allah atau kari-kari aya jalma anu dirizekian kari-kari henteu ngaku eta teh rezeki ti Allah bebas ti Allah kitu tur padahal ayeuna aya naon kaitanna berarti jeung Allah kari-kari dilepaskeun naon dibebaskeun kaitan urang jeung Allah bahaya eta jalmana kasukeun kana murtad atawa tina malaikatnya tina malaikatnya kitu deui berarti malaikat aya nyatat amal ayeuna nu hade malaikat aya nyatat amal anu goreng nya jeung sabangsana beureuh kitu kali-kali eta jalma teh bebas tina naon tina ayeuna ti malaikat bebas ayeuna ti para nabi wahyu anu tepikeun ayeuna ti Allah ka para nabi kali-kali urang ayeuna teu naon teu dikarima sabab naon sabab urang mah geus bebas bahaya eta teh nya nepikeun ayeuna wahyu ti Allah ka kanjeng Nabi kari-kari ayeuna naon parentahanna urang ditaledonkeun da eta mah lain naon da urang geus bebas ieu ti para nabi nya henteu kudu ayeuna ngalakukeun kana kahadean wayahna murtad nya murtad atawa bebas tina Al-Qur'an nyata naon ari Al-Qur'an teh wa huwa kalamullah nyata kalamna Allah bebas tina kalam Allah parentahan aya larangan aya parentahan bebas bebas teu magelo kitu bebasnya di lagi lama ayo urang majalma anu mukalaf anu ayeuna balik tur boga akal iwati naon iwati ayeuna urang ulah ayeuna bebas tina Al-Qur'an otomatis kudu ayeuna terkaitkan Al-Qur'an boh laranganna atawa ayeuna parentahanna dilakukeun au minas syariati atawa ayeuna naon bebas tina syariatnya syariat wae tah kitu atawa ayeuna bebas tina Islam Islam asasna ayeuna agamanya tade berarti ayeuna naon Islam bebas tina Islam Islam teh naon agama anu paling mulia di muka Allah inna dina indallahil Islam saestuna ayeuna agama anu paling mulia di muka Allah nyata Islam kari-kari eta jalma teh bebas urang maling Islam bebas ayeuna ngalakukeun naon dina Islam kapan aya aturanna kitu kali-kali eta jalma teh bebas kumaha aing kumaha karepna kitu hayang bebas mah ulah ieu nya qala li hukmin hukman bihi min ahkami syariati atawa naon atawa ngucap eta si jalma teh kana hiji hukum anu di ayeuna naon anu dihukumkeun tina pirang-pirang ayeuna hukumna anu bangsa syara saumpamana ayeuna Allah ngahalalkeun kana ayeuna jual beli ulah nepi ka ayeuna diharamkeun nya Allah ayeuna naon ngaharamkeun kana riba kari-kari ayeuna naon kari-kari urang teh ayeuna
ngarasa teu dihukuman tur padahal urang teh kahukuman kayak tadi teh ulah dilakukeun kitu gagasna. Berarti urang teh ayeuna naon ayeuna hukumna hal hukum ayeuna sara anu bangsa parentahan atau anu bangsa larangan nya. Atawa la sahada al hukmu aw la arif nya. Atawa ngucapkeun eta si jalma kana hiji hukum aw la arif kuring teh teu nyaho tur padahal eta teh si jalma teh nyaho hukumna riba, hukumna papaling, hukumna mabukan haram nya. Kari-kari ayeuna diingetan urang ngobrolkeun urang teh apal tur padahal apal ayatna ge tur padahal ayeuna apal hadisna kitu nya. Ngobrol kitu nanti ku sabab naon mustahjian bi hukmillah nyata naon ngaguyutkeun kana hukum Allah. Beda jeung jalma anu henteu apal beneran ka kitu nya. Urang mah kapan apal hukumna ayeuna minum arak nyata haram. Kali-kali kurang ayeuna diinum ditanya ku batur naon minum arak dapalnya haram teu ka kitu. Ka ada nya ku bahasa teh. Apal teh ayeuna arak teh haram teu tur padahal teh apal bahwa arak teh haram. La arif dia teu nyaho nya kuring mah. La ariful hukma kuring mah teu apal kana hukumna bahwa ayeuna minum arak teh haram ka kitu. Maka dirinya kausupkeun kana naon kana ayeuna murtad. Atawa aqala ngucap eta si jalma waqad mala awi'ain dina nalika ayeuna keur minuhan geus ayeuna minuhan kana naon kana wadah nyaeta naon gelas umpamana terus ayeuna eta jalma geus minuhan kana gelas wa ka'san dihaqo nyaeta ngucapkeun kana lapad wa ka'san dihaqo nya. Ai maksudna wa ka'san dihaqo teh eta jalma pinter apal ayat Al-Qur'an, pinterna mah hafal hafid 30 juz umpamana. Nantak dina ayeuna naon dina diajarkeun ulah nya saumpamana urang ayeuna ngasupkeun ka naon ka barudak kana ayeuna kana nalaku anu ngumpul kadenya kudu apal kana naon kana salian teh saumpamana ayeuna fikih cinta kitu nya jeung sabangsana bangsa ilmu tasawufna kan aya jalma teh ayeuna ngasupkeun ayeuna ka budakna kana naon ka pasal teh penting mah hafal Qur'an we ngumpul kitu nya can kudu jeung maknana ge kitu nya nepi ka ayeuna apal kana maknana wa ka'san dihaqo nyaeta naon gelas-gelas anu dipinuhan tina naon tina mangrupa ayeuna cai anu kanikmatan ayeuna di sawarga. Ka kitu maksudna mah kari-kari urang ayeuna keur nyicikeun cai minuhan cai ayeuna gelas anu aya di dunia nya dibandingkeun ayeuna jeung naon jeung gelas anu aya di akhirat nya di surga kari-kari mah bahaya eta teh nyebutkeun ayeuna nu wa ka'san dihaqo murtad eta jamna bari naon bari ngahinakeun. Tur padahal ayeuna cai teh kapan aya sabaraha lagi kakumpul dina sulam pertama awal cai teh aya di surga teh geuning aya cai naon cai tawar nya beda jeung tawar di dunia nya. Aya cai naon cai susu, aya cai madu, aya cai arak nya arak anu lezat beda jeung arak anu teu ngababokeun teh jeung kitu. Mantak lamun teh lainna saur dina hadis ge sahaja anu minum kan arak dunia mangka moal ngarasaan arak mah ge di akhirat beda nya. Ieu mah di jaba tina cai ti doma coba bahasa kitu. Teu lezat acan mantak ngaweureutkeun arak di akhirat mah kitu nya di surga mah nyaeta naon nyaeta arak anu mantak ngalejatkeun henteu mantak ngaweureutkeun katanya. Sok dina ayeuna ngaranna sarua arak kitu. Naon maksudna ayeuna mantak menimbulkeun kana pamurtadan? Sabab teh ngahinakeun ngabandingkeun nyaruakeun ayeuna naon? Nyaruakeun inuman ayeuna sawarga jeung inuman surga nya. Beda lain bandingkeun nya. Saumpamana kitu. Wa ka'san dihaqo nya. Ngahinakeun tah kana naon? Kana nikmat anu di sawarga. Nikmat anu aya di sawarga teh geuning, sihila kene sok. Nikmat anu aya di sawarga teh geuning naon? Di antara nikmat teh. Aya nikmat
nikmat naon wae tina tuangeun tina leuteun nya wa faqihatin katsirah la maqtu'ati wala mamnu'ah. Nah geuninnya kitu no wa faqihatin katsirah nyata buah-buahan anu loba nya wa faqihatin katsirah la maqtu'ati wala mamnu'ah bari teu pegat-pegat kitu nya. Beda urang saumpamana boga apal di dieu meuli apal 10.000 poe ayeuna isukna juga nama ngadahar deui berarti kitu. Aya di sawarga mah aya hayang ngadahar apel, isuk mah hayang apel, isuk mah hayang apel, bebas. Penting mah hayang, tinggal hayang eta kitu. Eta kanikmatan anu ditingalikeun geuning. Kanikmatan anu ditingalikeun. Beda jeung kanikmatan anu ayeuna naon dibikeun ka para nabi. Nya. Ka para naon, ka para wali, ka para ayeuna jalma-jalma anu saleh. Kapan disebutkeun mala ainun mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatar ala qalbil basarnya. Mala ainun ra'at moal katingali ku panon kanikmatan naon sawarga anu bakal dibikeun ka para anbiya jalma saleh dan urangnya kitu. Kanikmatanna bukan seperti kumaha bakat kunaon bakat teu bisa digambarkeun. Ieu teu digambarkeun kanikmatan surganya. Aya anu digambarkeun urang mah apa kanikmatan surga teh eta we hungkulna nyata naon anu digambarkeun hayang burung anu aya dina awang-awang tinggal nunyuk kitu eta anu digambarkeun kanikmatan surga. Tapi ayeuna malah ayeuna roat nyata saperti nikmat nu kumaha moal ayeuna moal pernah katingali ku pamanduran moal ayeuna pernah ka kuping ku cepi urang kanikmatan pernah nguping sajauh mana sih ayeuna panon pernah ningali karena kanikmatan seperti itu kumaha tah kitu atawa ayeuna naon wala khotor ala qalbil basar jeung moal bisa kakertegkeun ku hatena manusia. Nya cik sok urang ayeuna sajauh mana urang ayeuna ngaretegkeun kana nikmat cik sok sajauh mana moal kakertegkeun kana kanikmatan sawarga ieu diantos spesial nya kanikmatan sawarga mentak bertingkat-tingkatnya. Aya kanikmatan anu digambarkeun aya kanikmatan anu teu digambarkeun. Bener teu? Apologo wallahu a'lam bishawab. Ini kali mana tak? Jadi 300 ribu.